Aduh, soalnya kasih ambu ah, nelfon ke Bandung. Cepat nong ke laki lah, namun sekolot mah. Ah, jelas saya nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. How are you, Ambu? How are you? Are you okay, Ambu? Iya abah. Kumaha damang? Ai si abah. Ari sugan teh saha? Make bahasa nanahaon eta teh abah? Ambu mah meni teu ngalarti kitu. Ambu, abah teh mual bisa datang ke acara 35 tahun angkatan 87 SMA PPI. Hari abah, apa ambu teh sono ka abah? Ambu teh geus lila teu panggih jeung abah. Jaba babaturan teh nanyakeun abah. Sok. Kumaha tah? Abah mah sok nyar-nyar pi ambekeun ae. Abong-abong di Amerika. Ambu mah cicing wae di lembur, teu diajak. Nya. Kumaha deui atuh abu? Ai sono mah abah ge sarua sono pangbejakeun weh ka babaturan. Ya, pangbejakeun ka babaturan di lembur. Hampura abah teu bisa miluan kumpul. Jalaran abah keur ngumbaran di negara deungeun. Da ari sugan ambu teh Amerika teh teu jauh-jauh teuing. Jaba kudu naik kapal. Lila deui. Nya kumaha deui? Pokona mah pidoa ti abah di acara lusun katujuh 35 tahun kalulusan kurang ti SMA PPI sian. Pokona mah sing sukses. Yo ambu, ulah pohong ke ambu kudu make kabaya anu mencrang jeung karembong nu kayas. Apan aya kabaya beureum jeung karembong kayas hadiah yareuh ti abah geuningan nu baheula. Enya tuh kudu katingali geulis ambu. Ambu, pamajikan abah anu bahenol nerkom teh. Kebaya perempuan. Sakitu heula ti abah, mugia urang sadayana aya dina kawulujungan nya. Punten ye lamun lidah abah rada kagok-kagok Sunda ye punten di dieu mah tuh nyarios Inggris. Aduh hebat euy. Heran saya juga ya ambu. Inggris teu bisa. Sunda poho. Aduh kumaha tuh. Pokona mah salam ka sadayana nya. Mangga abu kayak ditelepon deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ambu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bah.